Pantura. Ai sugan teh heueuh lilis pantura. Ai pek. Apek teh lilis pantulkeun. Mantul pisan sih. Heeh, lamun di Cianjur mah Lesti. Ai di dieu lentah. Gusti meni jauh. Di India mah Sri Devi. Ai di dieu dina pawayangan Sri Kandi. Sri Kandi. Heeh. Ai di Serigala. Aduh Gusti nu agung ni hancur. Hancur. Oke. Teu kurang hancur. Abi hancur pisan. Teu kurang puas. Hate-hatena euy sedih. Aduh Gusti aduh meuni sok asa diwawar-war leulis pantura mah nya. Heeh, padahal karek nepi lawang. Da tadi cek Pemprov lilis pantura. Padahal nepi lawang. Apa teh lilis buraeun gitu. Aduh Kang Jaka nya meuni teu sangki. Hah? Kade hibar tinggal heula bisi di bisi di. Keur dibeungkeut heula cing pageuh. Moal kabar mah teu hibar selopna. Oke, alhamdulillah pantas pangitu ngasumpingan bintang tamu. Alhamdulillah ya. Warga masyarakat di dieu mah meuni eueuh pisan. Alhamdulillah. Tinggal meuni majar kerja dangdut. Oh, iya, dangdut. Dua kampung ka dieu. Ipek. Ari pek teh eueuh. Aduh, alhamdulillah. Ibu sarehat. Anu dia sehat. Anu teh sehat mah di rumah sakit. Lain. Jadi ieu ka belah dieu teh meuni muter. Jadi muter. Da dina bujur aya. Aya na bujur. Di gigir aya. Aya. Ibu meuni olohok. Di hareup nyengcle aya. Geulis ibu. Gusti. Pameget. Geulis oge percuma pameget. Aduh. Terus diponis mandul. Geuning mah aya aya nenenan. Aya nenenan isi ulang. Oh isi ulang. Biasa. Gusti. Kawas cai ieu diisi ulang. 4.000 sagalon. Oh sagalon teh. Anu bola kenca rasa naon mah? Biasa ieu mah. Strawberry. Sanes. Naon? Alpukat. Aduh. Aduh Gusti nu agungnya. Ibu hajat, ibu besan, ieu anu ti Bandung dugikeun ka seuri cenah. Heeh. Aneh. Ibu hapunten ibunya, ieu mah urang mah da hiburannya. Seuri sote lain kunaon yang serikeun susu rasa alpukat. Padahal mah kamari ge alhamdulillah nya putra tetangga tilu dititipkeun ni emak. Kumaha paraeh kabeh oge. Alhamdulillah. Da kadaluarsa susuna. Susuna tos expire cenah. Aduh orang unjuk salam heula aja. Mohon mangga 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 mangga. Cobi ka belah mana heula nya? Belah dieu cobi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nya seueur ibu-ibu pangawasan palih dieu. Oh, cucok. Kapalih payun moal. Kapalih payun. Kira aya nu ngamera heula. Acan assalamualaikum naga jawab waalaikumsalam we. Acan ente acan. Ngan ieu mah ninggal heula kamera bilih erek selfie gitu. Melambai kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aduh, teu narundutan geuning. Teu. Ka belah dieu. Kieu anu nyebut geulis. Anu nyebut geulis. Waalaikumsalam. Tuh, salah. Pabaliut. Pabaliutnya. Pabaliut. Assalamualaikum. Aya. Waalaikumsalam. Si emak pabaliut seurnya katipu. Biasanya nu penting mah orang sadayana alhamdulillah. Leres. Di dieu meuni eueuh berempet pokona mah sadayana cenah. Aduh kanggo panganten oge cenahnya sangat seter sekali ya. Wih. Hapunten ieu suanten. Saha atuh nu ngahiasna teh cenah mah? Sahanya. Kengeng Arista Wedi. Cetar. Anu mana? Mang Baheno. Anu mana? Teuing tah hayang ngalapung eta teh. Lamun aya urang paehan ku sararea. Teu kitu urang parabkeun ka buta. Aduh Gusti Agung. Pokona mah Arista Wedding mah anu tara mere acara ka Sujaka we. Aduh. Tara kapake da goreng ieu urang mah. Khusus keur batur. Tong sok kitu ah meuni sok jadi we tungtung. Mudah-mudahan di rolling biasana mah Kang Mun. Abi oge da dipasihan ku aro ieu. Amin. Aduh Gusti Agung. Oke manawi mak panginten parantos sambat-sambat sambutna manawi. Sambut manawi cenahnya teu hilap oge ke orang dapur. Ke urang dapur sadapur. Orang dapur sadapur. Orang lembur salembur. Salembur. Kumargi ieu mah lemburna seueur. Ungar lembur. Sadayana. Sadayana ungar lembur. Kanggo ka keluarga besarna oge anu ti mana? Besan teh? Ti tadi mah. Ti tadi? Ti dago. Ti tadi di dieu. Oh ti tadi. Alhamdulillahnya anu ti dago oge cenah Pak Hajat haturan cenah Ibu Hajat tuh meuni salatarnya Gusti. Pak Hajat, Ibu Hajat bilih bade nyawer ayeuna. Oh. Nya. Meungpeung salse. Meungpeung salse ke mah bisi pinuh. Tah kitu urang teh ah meuni urang buka heula cenah ieu masih dina lagu Kokojo. Kokojo. Kokojo cenahnya. Lagu Kokojo nyanak tina Rolling Stone. Rolling Stone. Album Rolling Stone nya teu hilap cenahnya. Spesial we ieu mah kanggo ka panganten oge cenahnya kanggo sadayana di dieu. Leres. Oke, aturan keluarga besar Bapak Hajat alhamdulillah panganten disarengan kuma Arista. Spesial ieu ka panganten. Sok sanaos tadi atos ku penyanyi. Woi, lara. Benten versi. Versi na benten. Versi na benten. Oh, Gusti. Kasusah. Alah, kunaon jangan kasusah. Mungkin baik sing sabar susah. Geus nambah. Gusti MBK mangsa sari nambahan gitu teh. Rumah tangga teh payah. Gusti. Boga dua euy salakina. Salaki kumaha? Teu ngarti. Aduh Gusti. Anu hiji tereh maot teu mandi. Ah Gusti, sia teu mandi, hampura teu mandi. Anu kadua ngupahan. Baik sabar mah. Anu ditukar sorangan batang papaseaan. Wih, suga teh teu kitu. Durian. Alah Bapak Hajat. Alah Pak Hajat. Nu kuat. Nu kuat. Salaki nu kadua bisi busian. Si gelo. Yuk ka tepuk tangan mana tepuk tangan. Hey. Pak Hajat. Bapak Hajat maka aturan Pak Hajat. Alah. Hey. Bangga warga masyarakat sadayana ieu anu kabujuran ieu mah kana kukurilingan. Goyang Pak Hajat. Kasusah geus nambah rumah tangga teh payah. Salaki henteu ngarti apan di imah teu mandi ngupahan sorangan batang kapasean. Durian anu kuat pangurang ulah basilan. Gogoloda cocoba Bapak Hajat hayang randa. Sakapeung sok ludeng Ibu Hajat diserahkeun tapina tong ala kawas lain wanoja durian anu kuat panurang ka rumah tangga. Hey! Cobi Pak Hajat aya di kodok kolah henteu? Aya geuningan. Aya di kodok. Nu MDP ieu. Hey! Ayo masih. Gaya. Kasusah geus nambah rumah tangga ge runtah. Salaki teu ngarti apan di imah teu mahi ngupahan sorangan batang papaseaan durian anu kuat Pak Hajat ulah pasilan. Gogoda tong coba mun lilis jadi rame. Sok ludeng Ibu Haji diserahkeun tapi na tong arah kawas lain wanoja durian anu kuat pan urang ngarumah tangga. Masih digoyang Pak Hajat dasar jodoh dicabut Pak Hajat. Panganten mangga dicabut euy atuh. Alah semlehon. Hey. Hajat dugi ka kitu. Aya keneh Pak Hajat.